adami fahmi kalami lan kenarana ngarting kalami ajalaj qatalahu ngabunu ing halaj ahli wahir sapa ahli zahir wa faqahu batin lan metuki mengali wahir sapa ahli batin liin syai asra karena liibsai karena ngamasyarakan halaj asra insin wa balan itaisi iku ngucap ya halaj insin hakon inghak bahwa ayah seorang wali ngarana halaj ya halaj eta zaman khalifah Muqtadir di zaman harita sekitar tahun 390-an eta Raja Muqtadir sebagai khalifah teh geus mulai teu make aturan Al-Qur'an make ngan geus memperkaya diri kurang urus ka masyarakat loba fakir miskin terlantar, loba yatim piatu terlantar, loba rangda kolot terlantar. Ai rangda ngora mente nu kolot ieu nu terlantar ye. Bantuan-bantuan terhadap ulama rada kurang. Padahal di negara Islam membentukna khalifah ulama sebagai penegak agama ieu boga jatah. Numantak dipake dalil ku kiai proposal. Kiai partai, kiai Golkar. Haram urang duit pemerintah urang sok ngaco bae. Kiai nu sok ngaharam-ngaharamkeun ngaji deui. Can anggeus teh ngajina sombong lamun nyaritakeun tentang halal jeung haram make fikih moal aranggeus sebab eta mah urusan pasti diihtilafkeun geus teu kudu dicaritakeun halal jeung haramna rasakeun bae ku sorangan meme asup ka Golkar baheula jeung geus asup ka Golkar deuleu meme asup ka partai jeung entas asup ka partai deuleu memeh nampa proposal jeung encan nampa memeh nampa jeung geus deuleu tinggal sakitu bae lamun urang ngadalil pa bener-bener ka dituna moal beres guys tinggal ayeuna bukti bae keur memeh ngajukeun proposal mah alhamdulillah santri aya 30 aya 40 pondok rada reod ngajukeun proposal alhamdulillah pondok bagus santri mungkin kos gitu tah mungkin keur memeh asup ka Golkar mah santri aya 200 aya 300 lantaran yang tambah masyhur yang tambah hebat ngajukeun proposal atau partai mere dibangunlah pondok 2 tingkat majelisna hebat wah pohara jasa santri BAKB baralik halal haramna geus teu kudu dipermasalahkeun moal anggeus sebab memang ulama boga jatah ti pamarentah. Imam Ghazali nu ngajelaskeun padahal lamun ditaliti meunang jatah sotet ti nagara nu bentukna khalifah aya Baitul Mal jangan ngagaji ahli-ahli agama ari kokocoranana tina usur mah tina perpuluh deuk saha nu halalkeun Imam Ghazali jaharamkeun
kuari make dalil Imam Ghazali pemerintah wajib ngagaji ulama teu kata digaji meunang ulama mental lantaran boga jatah di negara nu mana ngan tetep dipacekcokeun jadinya boga kepentingan pek bae geus teu kudu dipermasalahkeun ngan anu menang di pemerintah deuleu bae hasilna sakitu bae. Ieu raja Ki Muqtadir akhirna rada ngapilainkeun ka ulama-ulama tepati diurus penegak agama nyana memperkaya diri sehingga rada jauh jeung Allah rada jauh jeung Allah kanyahoan jauh tina ucapan jeung tingkah jeung pagawean ana rajana rada jauh jeung Allah maka masyarakatna leuwih jauh lantaran aya bahasa lamun kitu rakyat kencing berdiri pemerintah kencing lari balikeun atuh Gusti salah terserah. Nah eta lah lamun pemerintah kos kitu masyarakat leuwih telap. Nah pemerintah kacau dipimpin ku Ki Muqtadir Khalifah Muqtadir akhirna disindiran ku Ki Halaj lantaran saat eta Ki Muqtadir teh ngaumroh-umrohkeun kiai Raja Muqtadir ngahaji-hajikeun ulama Ustadi munggah haji-hajikeun kunyana tokoh dihaji-hajikeun kunyana nu penting ngadukung kanyana Ki Halaj ngomong kieu cek bahasa urang nama yo bisa ibadah di imah kula khusyuk geus teu kudu ka Mekah ceknya bahasa Ki Halaj salat di masjid khusyuk teu kudu ka Mekah eta teh bahasa teh jadi masyhur di negara bahwa Ki Halaj ngaharamkeun ka Mekah padahal mah Ki Halaj mah lain ngaharamkeun ka Mekah nyindiran ka Mekahna lain lillahi ta'ala geus bahasa Ki Halaj cak Ki Halaj teh bisa salat di imah kula khusyuk teu kudu ka Mekah Mekah aya di imah kula bisa salat di masjid kula khusyuk teu kudu ka Mekah sebab Baitullahna aya di masjid kula bahasana maksud Ki Halaj mah kieu urang salat di imah khusyuk Baitullah asa aya di hareup daripada ka Mekah cara kipu doli mungkin umat ai datang ke Mekah nu kadeleuna imahna bae pendlon eta daripada kos kitu cak Ki Halaj maningan ulah ka Mekah sote bagi anu di ka Mekahkeun ku khalifah hartina teh ka Mekah di ka Mekahkeun ku pamarentah sebab naon pamarentah ngamekahkeun teu ikhlas kiaina deui teu khusyuk berarti teu nyambung ta ibadah ka Mekah tak eta ucapan Ki Halaj kos kitu teh akhirna asup ka ranah perpolitikan sebab kasinggung teh Khalifah Muqtadir mun kasinggung nyana berarti di tengah-tengah negara aing aya keneh kiai aya keneh ulama nu anti ka aing kuari mah tangkap Ki Halaj dengan dasarna naon ieu penangkepan dengan dasarna bahwa Halaj tidak mewajibkan ke Mekah eta jadi dasarna tangkep jadi Ki Halaj mah tenang bae ja aing mah teu ngaharamkeun ke Mekah ngan bahasa aing kos kitu tah jadi ahli hakikat mah kos kitu kos Gus Dur selalu kontroversi ya tuh Gus Dur dia saat-saat batur nyaritakeun aurat kita ditangkap cek Gus Dur kenapa ditangkap Quran itu lebih porno kumaha deui coba atuh Indonesia kabeh ka Gus Dur nyalahkeun bagaimana itu Gus Dur cek Gus Dur itu emang bener sih Quran itu lebih porno daripada fotografi Quran lebih porno dari dulu geus jadi bahasa Gus Dur teh kos kitu tah hese wah dicaci dimaki
tangkap nu ngomong nangkep na oma kenapa mesti ditangkep ya oma juga inul lalakinya ceknya nanti atuh da kumaha ada ya tuh tinggal oma behap bae eta pan calon presiden urang eta ku Gus Dur mah sagilek wae ngomong-ngomong tangkep alah atuh dia juga sama inul lalakinya dia ceknya geus teu bisa ngomong oma ngomong salah teu ngomong salah ya heueuh meureunana nya sajeng Gus Dur mah tuh tah eta tah tokoh hakikat teh ulama berhakikat bakos kitu hese ya ki halaj ge padahal teu ngaharamkeun henteu ngaulahkeun ka Mekah ngan bahasana kos kitunya nama tah bisa salat di imah kula khusyuk eta leuwih bagus tibatan ka Mekah caknya teh lantaran teu kudu ka Mekah caknya di imah kula aya Baitullah sebab nu jelema khusus salat pasti Baitullahna kagambar bisa salat di masjid kula teu kudu ka Mekah Baitullahna di masjid akhirnya ditangkep dihalat tangkep sanggeus ditangkep terus disidang tugrasi atuh jana mah biasa bae terus dipadu jeung ulama anu geus po kaki muktadir ka khalifah muktadir dijawab sagilek nu matu kabeh ge nu mampu ngalawan halaj sebab ki halaj mah bicarana geus make hakikat makrifat jadi ribuan ulama lawan hiji eleh kabeh akhirnya khalifah muktadir marah masa sih ulama sakitu lobana eleh ku hiji ya kami eleh da kumaha atuh kesimpulan mah teu bisa ditangkap selanjutnya lantaran ki halaj begitu diinterogasi tentang ngaharamkeun ka Mekah jante tentang ngaulahkeun ka Mekah jante ngaharamkeun teu ngaulahkeun teu nyindiran ka kiai jeung ka pamarentah naon hartina ngamekah-mekahkeun kiai jeung naon hartina kiai ka Mekah ari can istitoah mah henteu bakal dikukumahakeun ieu ku Gusti Allah hayang-hayang teuing atuh nu penting mah urang meunang ridho Allah cak ki halaj teu kudu maksakeun make proposal hayang dikamekahkeun jangkeun lage urang aya henteu istitoah mah moal dikukumahakeun nu penting meunang ridho Allah daripada ka Mekah meunang siksa Allah akhirna disidang eleh kabeh ulama tah eta kuari tah nu dikamekahkeun ku atut teh apaan saha nu diumrohkeun ku atut coba ngacung atuh sih ulah izin coba tuh nu kamari ku Jaki sabaraha nu diumrohkeun pun coba hitung pun cak udah sial eta emang setengah sial siapa ayo coba ieu keur cerita ki halaj ya Allah ya ore gaya tiba heulana Gusti Allah nu agung Masya Allah Karim jadi kiai-kiai nu ayeuna jeung pamarentah nu ayeuna teh geus digambarkeun zaman 300 tahun baheula Allah Karim terus datang ka kuari hayang didukung teh di kamekah-kamekahkeun baheula khalifah muktadir kos kitu Ki halaj nu nentang kos kitu serinya na ka kiai nu dikakamekahkeun ku presiden ku kunan ku khalifah muktadir anu dibangun majlisna cak halaj teh hayang-hayang teuing moga majlis ai eta majlis kira-kira bakal kadeuleu ku mata resep dang tapi ku hate teu bagus di dunia kadeuleu boga majlis aheng tapi di akhirat bakal jadi siksa naonan terus disindiran ku ki halaj makin pararanas ceuli kiai-kiai saat eta pohara terus di negara saat eta teh rame nyaritakeun ki halaj mulai kuari kiai ekstrim makin menjadi-jadi gas tangkep bae bunuh datang ka kos kitu teh kiai keneh ulah kaget tiba heula ge piring ge tilok pabentrok jeung tesi nyaos ya tesi bahasa modern teh tesi tah udah kuat itu ya tesi tilok aya gerengseng ngadu jeung piring tilok aya piring ngadu jeung piring deui gelas ngadu jeung gelas deui kekenceng ngadu jeung kekenceng deui nu mentak
cekin naon gitu Romli make Hairun naik ceramah gedang hepe mana hepe ku baturna eta maknana gede aja sudah Ki Hairun tah ceramah sakitu doang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasallam wa ala amma ba'du. Jadi dulur-dulur sadaya moal loba nu dicaritakeun ku sim kuring mangan ieu bae nya gedang hepe mana hepe ku baturna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geus beres. Eta ceramah Ki Hairun sok dibacakeun ku Abah. Horeng manana heueuh. Gedang hepe manan hepe ku baturna. Jadi horenganan kiai digencet ku kiai. Maknana kos gitu tah. Pamarentah digencet ku pamarentah, pedagang digencet ku pedagang. Oh, eta gedang hepe maknana ambalaya eta horeng. Eta ceramah Ki Hairun terus diteruskeun ku Abah ai dongeng eta bae nama. Asal ceramah bae gedang hepe manan hepe ku baturna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geus beres. Engke tahlilan deui cak masyarakat asana gedang hepe deui. Eta bae upek-upekan tapi maknana pohara. Tah akhirnya kiai kabeh nu ekstrim-ekstrim anu geus pro ka Khalifah Muqtadir ayeuna tetep Ki Halaj ulah diantep ieu mah kudu ditangkap. Kudu ditahan. Cakabehan teh dipayahan ge kudu beralasan. Ke teangan heula ulah main payahan-payahan bae. Henteu cenah paranas ceuli. Atuh paranas ceuli mah lain urusan, tapi kan kudu mendasar. Tetep diteangan kesalahan-kesalahan. Sedengkeun pangajianana sangat sanagara milu ngaji kabeh rakyat kanyana. Kaki Halaj mah cumplang campling tapi wayah pangajian milu kabeh eta ge nu ekstrim milu ieu. Milu aya wayah ngaji mah sasalaman lagi dibulak-balik cat. Di luar bae kos kitu ngaco. Jadi tiba orang aya eta kos kitu. Masyaallah. Kabladina makin menjadi-jadi Khalifah Muqtadir teh keluar tina syariat lantaran dikondisi-kondisikeun kiai-kiai tokoh-tokoh agama supaya ngadukungnya terus tanpa aya pemilihan. Jadi berarti aya monopoli. Nah, diktator berarti Muqtadir teh. Bah, eta teh nu kos kitu jauh jeung Allah. Allahan dina hatena Ki Muqtadir ku hari makin jauh atuh masyarakat dage ulama na makin jauh ke Allah. Ki Halaj khawatir cek Ki Halaj teh lamun ieu diantep bae kos kieu makin jauh ka Gusti Allah, bukti jauh ka Gusti Allah sogok menyogok ku hari geus ambalaya. Pemerintah nyogok ke kiai na narima deui kana sogokan. Ketika teh disogok diomongkeun deui khalifah ku kiai pan eta mana nu beres. Wah, cek Ki Halaj makin menjadi-jadi. Kuari pembunuhan loba, bahkan perzinahan ambalaya, judi akibat khalifah Muqtadirna ieu teu beres. Lantaran henteu ngalaksanakeun tugas sebagai khalifah akur jeung syariat ente. Wah bahaya. Jauh ke Allah ya. Dianggap ku Ki Halaj ieu khalifah Muqtadir geus eueuh Allahan di jero hatena. Kiai na geus sarua deui lantaran geus narima sogokan, geus hayang kitu digaji, maka geus henteu bertauhid deui dianggap ku Ki Halaj. Cek Ki Halaj, wahai dulur-dulur, lamun endek neangan Allah ulah hararese anal haku kuring Allah. Teta bahasa kos kitu teh kan bahaya ya. Bahaya ya. Nyolok pengajianana nyaritakeun anal hak. Wah, dicatat ku ulama. Iyalah kesalahan nu paling fatal. Tangkap ya mah sebab nyalirukeun. Akhirnya didebatkeun jeung kiai. Bahasa anal haq berarti di dieu teh aya manunggal antara khaliq jeung makhluk teh bisa ngahiji.
Dijawaban ku Ki Halad dengan make perjawaban ilmu ma'rifatullah. Make jawaban ilmu hakikat. Eleh kabeh ngajawabna. Pertanyaan-pertanyaan anak. Namun nyaritakeun anal haq nu dimaksud nama di jero hate kula teh Allah. Nyinggung tapan. Raja teh kasinggung sebab raja geus eueuh Allahan di jero hatena. Ulama kasinggung sebab di jero hate ulama geus eueuh Allahan. Jadi nu dimaksud ku anal haq teh lain kula Allah cak Ki Halad. Di jero hate kula mah eueuh proposalan. Di jero hate kula mah eueuh sogokan nu aya Allah. Ketika Allah aya di jero hate nu kadeule syariat-syariat. Nu kadeule torekat-torekat, nu kadeule hakikat-hakikat, teu kadeule dunia. Kan eta kabeh kasinggung ti mimiti raja datang ka kiai nu pro kasinggung kabeh. Musyawarahnya jeung para syaitonir rajim. Di DPR pusat, di MPR. Wah, gas keputusanana ieu mah eueuh deui, iwal ti bunuh bae Ki Halad. Dibunuh Ki Halad dibawa tenang seserian Ki Halad anal hak bahasa anal hak kuring adalah hak nu dimaksud lain aya lain Allah kuring tetapi di jero hate kuring pinuh ku Allah ente ulah kari itu anal hak geus dijadikan kesalahan fatal dengan bahasa anal hak tangkap Ki Halad. Padahal Ki Halad bisa ngabedakeun ieu wali, bade keur nyaritakeun antara rububiyah jeung ubudiyah. Berarti ieu presiden urang teh geus eueuh sifat rububiyah nu aya adalah ubudiyah. Ieu ulama mayoritas teh geus 99,% teh geus eueuh sifat rububiyah nu aya sifat ubudiyah. Geus dibanding-banding ku Ki Halad ya. Lamun geus sifat rububiyahan kabehan ieu bakalna kena siksa negara ieu. Akhirna dijadikeun kitu kesalahan fatal. Berarti Ki Halad teh kuari lain dina segi maripatna jeung lain dina segi hakikatna. Dibunuhna Ki Halad adalah diasupkeun kana ranah perpolitikan. Mantap politik mah jahat, tidak ada teman yang abadi, tidak ada lawan yang ngomong atus ya. Tekos gitu di politik mah jadi kabeh jahat. Jadi ya Ki Halad ketika diasupkan karena urusan peragamaan mah debat, urusan syariat, urusan tarekat, urusan hakikat, nemenge Ki Halad. Tapi ketika diasupkan karena ranah perpolitikan, ya adalah nyasarkeun sebab nu mantak diasupkan karena perpolitikan saat eta yo muktadir khalifah muktadir jeung rakyatna keur meujeuhna teu make kana agama lantaran sogok menyogok keur meujeuhna digalakeun urusan ka Mekah jeung umrah digalakeun urusan pembangunan pondok pesantren majelis taklim nyokot duit di negara digalakeun ta ieu main sogok menyogok kos kieu ieu adalah ngundang sisa diasupkeun nyana kasinggung ku Ki Halad berarti asupna kana urusan perpolitikan geus terbunuhna Ki Halad adalah aya dina ranah politik nu mantak kiai mah tiba heula ge ulah berpolitik lamun endek berpolitik niatan jadi raja sakalian cara Gus Dur niatan jadi raja Raden Patah niatan jadi raja Syekh Syarif Hidayatullah niatan jadi raja cara Maulana Hasanuddin niatan jadi raja lamun ngan sakadar ilubung engkeuy-engkeuyan bari teu nyaho ka mana arahna nah ieu bakalna cilaka ye kiai cilaka pun ngande ye aduh saya kaya tiba heula nu hendak lamun teu maca sejarah kiai kabawa bae baca sejarah ahli sufi mimiti kitu karangan Hudzaifah datang ke Sayyidina Ali miti Sayyidina Ali kemudian Hudzaifah turun ke belah dieuna di zaman Imam Syafi'i turun ke belah dieuna ieu tah di zaman-zaman modal kos kari horeng geus tiba heula baca sejarah ahli sufi mentek cek Ki Halad atuh sarajan kula dibunuh ge kula mah deuk mempertahankeun hak anal hak ente lamun ngabunuh kula mah moal kumaha sebab sarua aja ngabunuh hak bahasa da kos kitu puyeng cenah aing
si hak deui. Nah pokok loba geus ngan hayang nyaho ke di akhirat nu ngabunuh kula ke deuleu di akhirat. Tetep Ki Halaj dipandian, kemudian dipasung, kemudian rame-rame diputus, ulama nanggeus pro kabeh ka Ki Muqtadir, Khalifah Muqtadir lantaran geus dihajikeun, geus diumrohkeun, geus disogok, geus dibere, akhirna ulama memutuskan hukumna remeng-remeng. Jadi kuari mah lain berat ke agama, tapi beratna kuna ku urusan sakit hati. Kotos bunuh, dibunuhlah Ki Halaj. Harita minta pendapat ke ahli batin ge ngamuapakatan lantaran menurut ahli batin ngaibsakeun sir wa huwa qalahu haqqan, nyana selalu ngucap hak anal hak nyana selalu ngucap hak ta ma qalahu ieu sapotong ieu mah di dieu mah sejarahna ngan sapotong bahasa di ditu dina kitabul halaj aya kitab supi ngaranna kitabul halaj beuli ge dongeng halaj aya di dinya kabeh timiti lahirna masantrenna boga guruna kemudian manehanana zikirna datang ka diangkat jadi walina datang ka nyindiran kana Khalifah Muqtadirna datang ka dibunuhna. Nah ieu mah saeutik di dieu mah petelan lantaran Ki Halaj geus bisa ngabedakeun mana rububiyah mana sifat ubudiyah sehingga ieu khalifah teh kasinggung. Khalifah na kasinggung, ulama na kasinggung, diasupkeun kana ranah perpolitikan sebab saat eta politik keur mejeuna memanas. Ki Halaj mah sakadar ngaluruskeun para ulama, ngaluruskeun khalifah supaya ulah terlena dina permaksiatan. Tetapi kulantaran memang hawa nafsu anu luar biasa, bener ku benerna tangkep bae dibunuh bae Ki Halaj. Keputusan ahli zahir bahwa karena tidak bisa dipahami ucapan Ki Halaj harus dibunuh. Minta permuapakatan, kesepakatan kepada ulama-ulama khos ahli batin. Ditinjau oleh ulama ahli batin, itu pun harus dibunuh sama dengan ucapan wa huwa qalahu haqqan. Ngucapkeun anal hak, ngucapkeun hak, anal hak. Ai nu teu meunang diucapkeun. Wajib dibunuh. Jadi sepakat kabeh kana bunuhna Ki Halaj. Ieu kutubul aulia dibunuh. Kutubnya teh kutubul aulia saat eta dibunuh bae. Mantak Gus Dur waktu ditanya, "Gus di mana belajar thariqah?" Di Baghdad. "Siapa guru Anda?" "Saya tidak perlu menyebutkan namanya, yang jelas guru saya itu ditangkap oleh pemerintah, kemudian diinterogasi, dibakar." Beres. Gus Dur mah kos gitu. Jadi guru Gus Dur, guru thariqahna loba di antara nu paling istimewa di Baghdad. Eta teh dibeuleum paota eta ge kutub. Eta teh kutub sarua, Masya Allah karim ulah aneh. Kos gitulah. Haja kumaha teu kumaha. Mempertahankeun hak Sayyidina Husain dipotong leherna. Ih, kumaha? Jakuari ge lamun urang bebeneran mah moal kebel pasti digantung. Ih, Ki Pudoli nu mantak angel atunya nama milu larut. Atuh larut ngantor di pendopo biasa. Jieu kumaha tah ieu lah urang ngadengi kerjaan Soeharto Amir Biki kakarake sakitu encan nyeun gerakan naon encan nyeun gerakan encan puguh organisasina tangkep bae ditangkep brendel sabaraha kiai di zaman Soeharto embung disinggung padahal ngaluruskeun kiai mah kecuali geus boga organisasi, kecuali geus boga partai, dek ngadirikeun partai Islam atau dek ngadiri organisasi mengarah kana penggulingan untuk merubah negara menjadi negara khalifah, bolehlah. Tapi kan ieu mancan aya sekedar di mimbar kok dibunuh. Naon sih kekuatan mimbar? Sapirangan ngadengikeun doa. Kok dibunuh tah ieu asal geus bebeneran bae geus kos kitu. Ratusan bahkan ribuan ulama zaman Soeharto tah sabaraha 25 tahun replita ulama nu dibunuh. Emang kumaha gitu, Masya Allah. Nu puguh kuburanana mah jelas, nu teu puguh kuburanana emang teu loba. Ya Allah ya Rabb. Emang geus kos kitu tenang bae. Basalah. Engke di akhirat bakalna naon kitu ngaranna Mahkamah Agung nu terakhir di Rabbul Jalil. Engke bakal kanyahoa.
terus kabelah dia Abu Bakar Basir encan kanyahoan kumaha nu sabenerna posisi aslina, tapi kudu dibawa ke Amerika, dibawa ke Australia. Kuari ge masih keneh dalam penyelidikan Amerika. Aya naon sih jeung Abu Bakar Basir? Urang teu nyaho, wallahu a'lam. Nu jelas bagerakan encan aya naon? Sapira nyeun organisasi Ikhwanul Muslimin. Pergerakan kumaha-kumahana encan, tapi kok make dikhawatirkeun aya naon terhadap Abu Bakar Basir. Gus Dur memeh kanyahoan mah teu kumaha ketika Amerika nyahoan bahwa Gus Dur ternyata salah satu dedengkot Al-Qaeda nyana teh horenganan babaturan jeung Osama bin Laden. Lengserkeun. Teu kanyahoan politik teh kos kitu. Hampir bae Gus Dur ge dibunuh. Hampir dibunuh. Lamun Gus Dur mempertahankeun harita teh imkan jasa. Ngan hiji nya mah teu cinta jabatan, batur teh nyaho. Nu nyaho teh ngan hanya kitu kenegaraanna bae dibalik kenegaraan nu nyaho rahasia Gus Dur, masyaallah. Perjuangan Gus Dur teh nu mantak di Belanda loba nu asup Islam, di Inggris loba nu asup Islam, Amerika memantau di Amerika sorangan loba nu asup Islam. Ada apa sih dengan Gus Dur? Ngobrol dengan Bill Clinton nu direncanakeun setengah jam jadi 2 jam. Jeung Bush kaget, ya ada apa dengan Gus Dur teh? Horenganan keberanian Gus Dur. Make mata anu buta tapi hati anu cekas. Dibandingkeun jeung Kiai Kuari, matana cekas, hati buta. Ji mun teu kajahoan lulumpatanana. Urang teu kajahoan Gus Dur mantak dilengserkeun hampir dibunuh sebenarnya mah. Horeng di jerona memperjuangkeun Islam. Abu Bakar Basir ditangkap, diinterogasi. Aya naon? Urang mah teu nyaho horeng memperjuangkeun Islam secara mendalam nyana. Mali caritakeun kelanjutanana aya kaitan jeung negara-negara dunia kelasna Abu Bakar Basir. Urang teu nyaho. Kok make ditangkap kok mah atuh moal ditangkap kok Amerika ge. Potongan Cipudoli mah. Naon ditangkap lah atuh cek nyana. Ya ngantor di ditu. Ye, bareng jeung Ki Nurjaya. Yo, jeung Ki Jamal kadinya. Atuh teh basa komplotan ka ditu. Kompetisi meli Fortuner we ka dituna. Oh masalah sih pun tenang we. Artina moal ditangkep atuh. Tuh, nyaba Abu Bakar Basir ka Banten. Kok aya penelitian Amerika aneh, nyaba doang ka Kesultanan Banten diundang ku Banten. Kok turun tangan Amerika? Aya naon sih terhadap Abu Bakar Basir? Masyaallah Karim. Kos kitulah batur mah. Ia terbunuh bakalna ieu cek Amerika bunuheun hiji deui selain Gus Dur, Abu Bakar Basir. Eta batur mah berjuang teh kos kitu urang mah teu nyaho. Ieu jelema nu sangat ngabahayakeun kana urat nadi Kristen, urat nadi Yahudi. Urang mangan sakara di panggung, edap. Orangnya nama dek menggel tak urat nadi Kristen dek dipegatkeun ku Abu Bakar Basir, Yahudi dek dipegatkeun. Nyanana kadengena sorangan atuh teh sorangan. Berarti boga jaringan atuh jaringan jeung luar negeri. Nu mantak Amerika memantau ge boga jaringan jeung luar negeri. Aya sabaraha organisasi sih nu diamati ku Amerika? Mali bejaan ku ai. Mali bejaan, engke bae nyele di TV ge sugan aya aing ge di ditu. Keur nyanyi tapi di balik perjuangan nu nyaraho Gus Dur kadele sosok Gus Dur da bae di balik kegusduran secara kenegaraan aya naon nu nyaraho masyaallah moal dilengserkeun atuh lamun Gus Dur secara biasa-biasa bae mah ieulah ahli hakikat berjuangna terus bae gede ka Allah bae di mana bae nyana maka gereja geus harus negara masa Gus Dur ke gereja dibaptis segala rupa atau tenang bae nyana mah sebab jana keur berjuang sia mah deuleukeun bae heula aing dibaptis tanaon kumaha sia bae heulanan aing mah aing sia mah sia sugan laas Gus Dur dibaptis janteu malah sabaraha hasil baptisan nu asup Islam henteu dicaritakeun bae di negara jadi ulahkeun hasil baptisan Gus Dur malah loba nu asup Islam. Katangerang kunjungan sugan ka Masjid Al-Ittihad lain malah ka Kelenteng. Ka Kelenteng juga Cipudoli ya tepan. Gusti Allah nu agung.
Waduh, malah kakelentengnya nama. Sorotan dunia Indonesia khususnya nasional nyana tenang baik. Aing keur boga misi sia mah teu nyaho. Sia mah kurang maca sejarah nu baheula Sesiri Sikti baheula dakwahna Kutubul Aulia Sesiri Sikti dakwahna di gereja. Syekh Ma'rufil Qurhi baheula dakwahna teh di gereja. Ji atuh ieu dakwah sakadaran burudan rajaban mah aju balik na mawa cawo Ambon gede atuh ngeunaheun tah mah. Dakwah kos kitu mah. Oh nu nyurigakeun tah mah atuh. Atuh teh dakwah nu pait kita. Uratna dina mana potongkeun yuk. Nah iya urang teu nyaho. Di Indonesia aya keneh tah insyaallah aya. Saha si jelemana moal dibejakeun. Moal dibejakeun henteu cenah moal hayang nyaho. Moal lah pokona. Asal anu janggotan eta. Lalawara mantek teger Indonesia moal eureun-eureun. Gus Dur, Masya Allah segede Habib Lutfi ge ulah dikira main Habib Lutfi teh. Lumantak jelema nu maraen kelas internasional moal kaharti ku urang, kadang jeung artis, kadang jeung aktor, kadang nyanyi. Moal kaharti ku urang. Lantaran lamun saluluguna nasbeh bae. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Atuh babari ditangkepna. Babari. Ya kadang-kadang Habib Lutfi mah nyanyi, organ main organ apaan gaya, ganteng jasa bisaan jasa, jitu jasa panjang. Pak Guru, not ini apa namanya? Atuh jago. Tapi lain Habib Lutfi tah mah ada dengkot sia. Jago Habib Lutfi. Mentak kaget. Keur main. Nyana kadang-kadang merenung. Kunaon merenungna? Nyana nyaritakeun tidak ada teman di Indonesia. Geus dijajaki ku nyana, Banten, Bandung, Jawa Tengah, Jawa Timur. Baheula mah masih kena aya 10na di zaman Gus Dur. Nu mantak gairah na lain deui agama. Begitu geus areueuh eta A B C D geus eueuh, ku ari tinggal aya tiluan deui. Lumayan tiluan ge. Cukup hudang lah. Lantaran nyekel amanat-amanat para wali Allah. Itu mah nu berjuang gitu modern teu mah teu salah ngan sakadar cangkang. Tama hanya menyeimbangkan doang. Ieu pendidikan Kristen geus kieu mah nya urang henteu pek bae. Ieu geus kieu mah nya urang henteu pek bae tah mah nya keseimbangan zahir. Eueuhna naonan tah mah hanya zahir tapi di jerona nu nyekel amanat para wali Allah. Ieu nu keur berjuang. Mentak Habib Lutfi kadang-kadang isuk-isuk aya di Jawa Timur, Jawa Tengah, engke sore-sore aya di teu harti. Engke kadang-kadang aya di Malaysia, kadang aya di luar negeri. Naik kapal sih, naik kapal misina naon bangun lalagaan. Bangun lalagaan, kadang-kadang ngilu kapan nya nama jeung babarengan jeung Mustafa Bisri. Pan Mustafa Bisri mah pujang enggak nya nama menyajak bae, nyanyi bae Pak. Kadang-kadang jeung urang Jawa Tengah teh nu ahli eta teh ahli nyanyi saha tah eta Habib Lutfi kos kitu. Tapi teu nyahoeun keur diincer ku Amerika. Satu lagi nih. Di samping Abu Bakar Bashir, Lutfi Hasan udah ketangkep sekarang. Aduh. Masya Allah. Urang mah tinggal muji syukur bae horeng aya keneh jelema-jelema nu peduli memperjuangkeun agama. Lamun eueuh nu karitu wallahu a'lam. Ieu pan pesantren salaf dek dihancurkeun. Saha nu memperjuangkeunana? Ku ari nyulusup teh urang lamun inget ka Gus Dur kula pan sok nyindiran PKS BPKS. Menang ti mana kula modal teh ti Gus Dur. Baheula Gus Dur nyaritakeun, hati-hati dengan PKS. Sakitu Gus Dur nyaritakeun, awas kalau masuk ke tubuh pemerintah. Nyanangan sakitu doang. Satu saat tetap PKS akan hancur. Kita kondisikan. Aya jelema nu ngondisikeun moal datang kitu bae PKS teh. Aya nu milu main di negara teh kieu neuk kajebruskeunana teh sambarangan. Ye lamun eueuh tah di politik anu milu kos kitu atuh hese mentak alhamdulillah. Urang teh nyaho saha teh kieu cenah jelema moal dibejakeun. Aya bae pokona mah. Osok kadi osok. Ngaji kadang-kadang ngadi. Milu jara di politik. Nah, mantap atuh moal datang ka tengah gejebur bae kapan lamun teu setik. Iya emang kumaha. Di perpolitikan pun kula nyarita aya nu main, di perekonomian aya nu main, di artis ge aya wali.
saha cenah Kiai atuh bung jenggot meureun ji mantak Indonesia bagus kos kieu hese dibacana sebab baheula kerja di walina nu jadi raja anu jadi gamelan anu jadi aktor eta kan waktu jadi wali sangana kos kararitu mata kadira teh neuk nurutan nu mana ieu wali teh sosokna wali jeung wali nyahoeun deui sehingga sok atur salam anu Allah kalau kiai anu begitu hati-hati kalau kiai anu si anu begitu hati-hati nyahoeun nyana gitulah di alam di luar alam anu ku urang kadeuleu horenganan aya nu keur memperjuangkeun agama bari zikir bari tafakur bari muraqabah bari ngadoa ka Gusti Allah anu nyana teu kudu hararese sakali ngomong aya jelema nu cirik aya jelema nu tobat aya jelema anu tah eta hese dibandingkeun jeung anu walak luar biasa tapi mangpaatna eleh ku doa ka Gusti Allah ieu nu hararese na justru engke loba tangkepan model Ki Halaj teu aneh emang geus tibaheula kos kitu ngan tetep bae jawali mah sieun henteu teh sieun henteu emang kunaon ieu atuh kabeh jaga tulisanana jadi geus teh sieun kumaha atuh memang mun pae atuh pae cara Kanjeng Nabi Ibrahim ketika hendak dibalangkeun ka seuneu emang ngeunteu atuh cara kudu pae ku seuneu atuh geus pae biasa bae urang mah pan karak hendak ditangkep bang ka polisi nirisan mata kaji podoli hajulah cenah sakana mah kula mah kieu bae cari aman bae ih mah perjuangkeun agama mah pahit ya anu cek Kanjeng Nabi agama mah dicekelan teh ruhak teh dicekelan pareum dicekelan panas leungeun ji nu mantak kudu siap ceuli rawing diomongkeun jelema disanjung jelema dicemooh jelema ngan geus jadi wali mah teh biasa bae tenang wae eta geus sapira kos kitu jawayah kedatang mah nyana geus cium tanganna bulak-balik ieu engke geus kaluar bae kakarak ngajebian tih ya geus eta geus biasa teh kos kitu mah masalah nah ye Ki Halaj lantaran nyaritakeun anal haq kasinggunglah raja kasinggunglah ulama asupkeunlah karana politik berarti nyana adalah termasuk menyinggung pemerintah menyinggung aturan-aturan pemerintah maka diputus Ki Halaj dibunuh Ki Halaj mimiti irungna disempok seri Ki Halaj Allah anal haq mata dicolok mata ieu mah dicolok bae mata set dikaluarkeun pembunuhan lain cara pembunuhan biasa ieu kutubul aulia nama Allah anal haq ceuli terus hiji-hiji inting-intingan beres turunkeun kabeh dihijikeun kemudian dibungkus di dieulah aya anu cek sebagian murtad nyana nyebutkeun anal haq ulah disalatkeun cek sebagian salateun ieu ahli hakikat akhirna ayalah kiai munajat ka Gusti Allah oh ternyata geus aya di sorga Ki Halaj mah bejakeun taku kiai eta tah set bahwa Ki Halaj geus aya di surga nyana ahli hakikat ieu nu anu ngabunuh putusan raja geura siap-siap bakal kitu disidang engke di hareupeun Allah nu jelas kuari mah putusan matandian salateun mandian salateun sanggeus salateun sanagara Baghdad kabeh ngambeusengitna Ki Halaj disarahan terus Ki Halaj pohara datang ka kuari lah ieu Ki Halaj tenar ahli hakikat nu ngabahasakeun anal haq iyalah aya bahasa kabeladina kitab aya kitab naon gitu manunggaling ruhani aya de wahdatul wujud nah ieu ditentang wahdatul wujud ya aliran Ki Halaj anu nyebutkeun anal haq di dinyalah engke bakal panjang carita dina kitab hakikat dina aturan tarekat anu mengarah kana hakikat eta mah panjang caritaanna ujung-ujungna mah kabeh ge ngarasa ngahiji jeung Gusti Allah ngan ulah dibahasakeun wahdatul wujud sebab wahdatul wujud mah lain metode teu meunang dikitabkeun sebab eta mah rasa
rasa mah tuangkeunana ka rasa deui teu meunang dikitabkeun geus pacekcok urusan eta engke jelema anu ngarasakeun marifat anu bakal nyaho akhirnya dibunuh neulah caritaan jelema nu geus nyaho kana sifat rububiyah jeung sifat ubudiyah akhirna Ki Halaj lantaran nyana ngabahasakeun anal haq eta teh bahasa rububiyah ngan sirna dijelaskeun akhirna keputusan dibunuh kitulah baritakeun tentang ubudiyah jeung rububiyah anu patali jeung dongeng Ki Halaj beres urang nyaritakeun sifat rububiyah jeung ubudiyah nu moal diangkat jelema moal diangkat seseorang jadi wali lamun encan nganyahokeun sifat rububiyah jeung ubudiyah tinggal bagian kedua amal basariyah berruhaniyah qaimatun wallahu a'lam bissawab.